ku sholawat di kawitan abdi ngarangkai syairan syair tentang kesedihan duriah Nabi idaman. Sungguh keterlaluan jalma teboga pikiran duriah di marusuhan diburu ditarewakan Habib Rizik diburu kaum munafik ayeuna Al-Habibahar nu diburu jeung diincar duh teka bayang nyerina mana Nabi sang baginda ningali darah dagingna ayeuna keur di harina padahal mah di akhirat coba reka mana lompat ngemi syafaat kasaha lamun lain ka baginda sim abdi kantos kadangu jari osanti pun guru mun ahlu bet dihinakeun surga Allah diharamkeun duh gusti cukup sekali ngahijrahkan Habib kami cukup Habib Rizik Sihab nu hijrah ke tanah Arab ayeuna kami bersumpah najan kudu ngucur darah ngabela para duriah sebagai bukti mahabbah muga gusti ngakuatkeun tabahkeun habaib nu dihinakeun musuh nasing diancurkeun amin amin.